Beuteung geus murilit. Ah, dek mah arek ngajakan lanceuk dek balik ieu ah, sugana atuh daekeun balik. Kang, Kang, balik yuk. Balik ya ke karet tadi mancing can ge meunang sapetak-petak acan euy sia Sanun. Dek geus lapar. Dek tadi ieu beuteung geus teu kawawa. Sia teh dieusian heula ti imah tuh. Henteu pan, cek kan cek si Emi ge cenah buru-buru cenah. Lamun ka adi aing geus teu hayang aing. Ih, ayo Kang balik Kang. Aral aing boga adi teh badul. Ieu beuteung geus teu kawawa ampun. Lah tuh hayu lah. Ayo. Tah go badog geus ya ieu. Eh tangkurak sia tah kan nu gede goblok. Heeh. Sia teh pan meureunna kaluar teh paneuri. Pan dek teh capek wa. Pamali ekos kitu teh. Heeh, geus geus kajen lah. Ampun aing. Aing sebagai adi ngelehan. Ulah sok kitu. Ulah sok ngalunjak kan jadi gede mah. Ayo atuh Kang geura leumpang. Santai atuh during. Salah jalan lagi ka dieu tah. Oh, eh. Ih, nabrig aing. Eh itu teh nya saung sahanya itu teh. Apa buku urang ge? Cenah ngadeng emah ieu teh tempat si emak bobogohan keur ieu cenah. Sugan. Jeung watolib lain. Nyaho da cek ngaranna teh dengan aya nonggeng-nonggengan kitu. Anjay.